Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng anjing, wilujeng patepang deui nya sareng baraya goes urang Sunda ti Cimahi. Oh, tingali Bapak penasehat menuju ngalejek wah. Kita mulai. Tolong pakai bahasa Sunda. Tolong pakai bahasa Sunda. Ampura ya penasehat teu bisa bahasa Sunda. Jadi, Saya baru nyampe di Balai Pare, saudara-saudara. Ini bahasa internasional Balai Pare itu. Itu tadinya kata-kata itu dari tradisional. Balai itu lumbung, pare itu padi. Ya, terbalik diangkat jadi internasional. Balai Pare itu ngetop sampai ke ada itu apa? Bandara yang namanya Balai Pare ada. Ada. Di mana? Di Papua. Papua. Bisa juga kita lagi nunggu satu orang nih, YouTuber yang ketiga nih, yang nggak tahu mau beli oleh apa, kayaknya durian itu yang mau dibeli, durian. Mau Gitu loh ya. Ya, oke. Oke, sambung, Le. Terima kasih. Terima kasih. Ampura nya ya ka baraya baraya Sunda sadayana da aku mah ieu mah teu tiasaeun bahasa Sunda gitu kan, malum orang Lampung gitu. Di Lampung. Wah, kumaha Wa, capek tuh, Wak? Capek tuh. Capek tuh. Ente. Ah. Tuh tingali. Ki, kumaha Ki? Sehatnya. Alhamdulillah sadayana pada sehatnya. Ampura ya tuh. Kudu disamper. Kudu disamper wah. Malum lah. Malumnya. Tuh tingali. Tingalinya. Aduh. Aduh. Aduh, ini tradisional. Tradisional. Tadu tadi anu diwartoskeun ku Bapak penasehat anu disebatna pare-pare, Bale, bale. Bale-bale, Bale pare. Pare-pare. Jadi eta teh ceuk bahasa Sunda nama panginten leuitnya. Leuit tah gitu, pare-pare teh leuitnya. Tempat di mana padi itu disimpan ya, di lumbung. Kalau bahasa sekarang itu lumbung ya. Bahasa sekarang itu lumbung. Nah, udah segitu aja dulu ya. Nanti kita disambung kembali di lokasi yang lain ya. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pokoknya baraya goes orang Sunda. Sip. Bye.